Jadi ari ayah sahabat kita ayah pengaruh. Maka ikhlas itu adalah yang paling dahsyat. Ikhlas itu dahsyat. Sampai ibadah kurang, lamun di tataran syariat, kurang ibadah kan supaya kenal wajib ngaji. Mana kalimat kalimat? Mana tadi kalimat sini sini? Tadi kalimat kaji? Mana kalimat? Di tataran syariat kurang supaya mengenal kewajiban kurang, kita ibadah aja bisa jabana. Arek acak-acakan ibadahna, arek karena Allah jeung teu jadi masalah keur belajar mah. Lamun geus sholat ibadahna kitu berarti salat teh jeung budak. Ya budak TK, budak SD ibadah biasa we. Nah, eta ngaranna lamun dina eta la ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah ay la ma'buda illallah, ta'ayan wajib disembah kecuali Allah. Eta tataran syariat. Oh, orang kita nyembah ke Allah. Oh, orang kita ibadah ke Allah. Akhirnya terus beribadah. Nah, ulah la ma'buda illallah wae. Naikkan natu kana toriko. Kumaha? Ketika orang beribadah, bisik ibadah orang karena manusia, bisi ibadah orang karena atasan, bisi ibadah orang karena anu. Kan ayah dina intansi mah nanti karena sholat, sholat kudu berjamaah, awas nanti jamaah itu zuhur, oh awas CCTV, alah orang sholat kudu berjamaah, baik namun itu dilaporkan ke atasan, nah, kan gitu kan. Lontar sholat dan dilaporkan ke atasan. Tapi si ayak itu dikancing serat. La maksuda ilallah. La ilaha ay la maksuda ilallah. Ayat tujuan kuring kecuali Allah. Ayat tujuan lain karena manusia, lain karena ia, lain karena ia. La maksuda ilallah. Ikhlas, yes. Lamun tadi mah urang tataran pertama ibadah. Masih ngaharepan hayang asup ka surga, hayang asup ka neraka. Ketika sodako hayang loba duit, ketika wiridan hayang anu. Tuh, tapi di tataran ikhlas geus hayang nanaon bae. Ieu teh babari diucapkeun hese pelaksanaanna. Pang hese-hese pelaksanaan sehingga ketika ikhlas wiridan naon baik langsung naik ke Allah lamun ikhlas. Mantap lamun aya jelema wiridannya geuning ieu encan bogohun kana baik itu budak entan ikhlas eta wiridanna. Dibayangke itu we, tapi lamun geus ikhlas baheula jelema baheula bismillahirrahmanirrahim oh malah lanjut karena ikhlas Allah. Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Khalil Bangkalan itu ayah ulama Arab ahli kiroat begitu ngamakmu ke Mbah Khalil bacaannya rada bau-bau Jawa ya, rada bau-bau Jawa, bau-bau Jawa itu kan beda lah itu ayah santri Jawa tuh ya, bau-bau Jawa gairil begitu ya hampos gitu itu waduh ya pas kiamat bacaannya Muparokoh, wairil maghdu bi'alaihim. Muparokoh orang Arab teh, waduh, cina iya teh waliullah. Gening bacaan nanti napa? Gening itu napa? Pas iya bacaan, muparokoh. Gitu muparokoh, terus ngobrol-ngobrol-ngobrol, pamit kali. Gitu balik, lompat teh ke imah kiai. Waduh, kiai, ada apa? Ada maung dua di depan. Ayah maung ngajaga, maung ngajaga. Jadi takut ke maung, iya. Sampaikan salam dari saya, namanya Khalil Maung. Sampaikan salam, maung. Ada salam dari Pak Khalil dan salamnya Ghairil Maghdubi Alaihim.
begitu serat dari itu Marijo ngageter-ngageter ge. Maung, ada salam dari Mbah Khalil, salamnya Ghairil Maghdu, marangkat oh manjur amat ieu. Aing anu medok teu ngangkat ieu Maghdu. Jadi nah, ieu begitu eta datang deui Pak Kiai. Kenapa? Saya kan ini mukhorijul huruf dan lain sebagainya, mantap Kiai. Terus Kiai ini bacanya seperti rada kurang napak. Yang membedakan adalah ikhlas. Oh, ikhlas. Masya Allah. Anu ngabedakeun? Nah, ikhlas. Subhanallah. Sampai ayat jalani anu tetereng kelan hayang jadi wali. Datang ka Kiai anu kumaha cara wiridanna? Oh, lobakeun bae ieu. Lobakeun wiridan. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin qaddamat hilatri adrikti ya Rasulullah. 313 sabetik. Oh, urang terus wiridan. Tadi angkat tangan. Adalah yang jadi wali. Terus hasbunallah macam-macam wiridan sampai akhirnya ngeluh ka guru-guruna. Pasrah. Begitu pasrah anjeunna keur lempar kemudian najong hiji benda. Benda itu teh kulit, duka kulit domba, duka kulit naon. Waduh, dia naon dia? Kulit itu dibuka teh tulisan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya asma Allah. Bismillahirrahmanirrahim, asma Allah. Salah satu asma Allah. Dimimitian apalagi ini Allah asma yang paling jalal. Tahu ada yang ngaran anu pang hebat-hebat nak nama Allah dicopot kumaha bae eh? Tetep aya artian. Aya artian. Coba carta. Carta dipinjeun tinggal tak doang. Artina naon? Naon? Tapi lamun Allah, Allah ketika Allah Tuhan urang dipijen alifna lillah semuanya milik Allah tetap Allah dipijen ilamna lahu urang keur berjalan ka Allah dipijen ilamna hu urang dikenggam ku Allah bakal sampai ka Allah lumpet ka Allah tapi lamun ngaran urang oh bisa acak-acakan asma Allah. Nah asma Allah anu jumlahna beda-beda versi menurut ahli toliko jumlah asma Allah teh aya 4000 asma tapi menurut Imam Qushairi asma Allah jumlahna aya 1000. Menurut Imam Qushairi anu 1000 hiji termaktub di dalam kitab Injil 300 asma Allah, di dalam kitab Zabur 300 asma Allah. Zabur teh Nabi Daud dan pamajikanna 700. 700 pamajikanna. Ulah nanya kilir nang kumaha. Nabi Sulaiman pamajikanna 1000. Aduh, cuma anong wing ieu geus reueuh ya. Kudu make madu. Nah, di Zabur 300, di Injil 300, di Taurat 300. Berarti geus 900 di Al-Qur'an. 99. Berarti ke 999 di suhuf Ibrahim 1000. Tuh ya. Geus beda tah, nu tadi 4000 di 5000. Kemudian di wiridan urang jauh saat 1000 hiji. Asma Allah. 1000 hiji asma Allah. Sekaligus pantes dina keteranganna maca ieu sarua jeung maca kitab Taurat, Zabur, Injil, tuh Al-Qur'an aya kabeh asma Allah. Dina kitab jauhsan lamun teu bisa maca babawa bae berarti kitab Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an, Suhuf Ibrahim ayat kabeh. Masyaallah. Nah, serat deui. Urang ikhlas ka Allah. Terus daya maksudna naon karena Allah. Lamun tadi ibadah karena sesuatu ayeuna mah lillah. Ngaji urang lillah lain karena sesuatu. Arek ngaji arek naon lillah. Ditaikeun deui lamun dina ilmu mah ilmu hakikat. Kitu bari jeung urang teu nyaho ka sumaha ilmu hakikat. Ngan ditaikeun kumaha ilmu hakikat?
la maujuda illallah, taaya na maujud kecuali Allah. Artinya lamun urang ningali ningali sawah, sawah bagus, alhamdulillah berkat Allah sawah bagus. Tapi lamun henteu disandarkeun ka ilmu hakikat, oh jeung urang ge make angsratan ieu kan jadi bagus ieu. Itu tuh cek orang ke dagang kudukia, tapi ketika jalani anu geus aya di hakikat seluruhna ketika ningali langsung ka Allah getol ibadah, oh karena dikuatkan ke Allah, digerakkan ke Allah, nambah urang ka dieu lain urang nu hebat, tapi digerakkan ku Allah Subhanahu wa taala. Sehebat apapun diseret ku urang lamun encan digerakkan ku Allah mah sampai ka dieu. Mual sampai seperti Nabi Nuh, Nabi Lut. Nabi Nuh, Nabi Lut kita pun dengan doa pingin anak-anak, pingin pemajikan, tetap menjadi gerakan ku Allah mual bisa. Mual bisa. Nah, tak begitu seret tadi jalani anu hayang jadi wali manggih bismillah dicuci, begitu dipersihan-persihan diteun di tembok pangluhurna. Diteun di tembok pangluhurna. Terlihat teh diangkat jadi wali. Kaget manehna. Ya Allah ya Rabb, disebabkan apa saya diangkat jadi wali? Disebabkan anjeun nyimpen asma Allah anu aya dina bismillah. Oh, ternyata didinya ikhlas. Henteu ngarepkeun naon? Henteu ngarepkeun naon? Tadi mah ibadahna beres, ngarepkeun iya mah tibang nyimpen bismillah dalam pikiranna, ternyata bisa mencuri Allah. Mantap ya dalam anu ikhlas, yakfika al-amalul qalil, cukup ku amal saketik bisa mencuri perhatian Allah lamun ikhlas. Amal saketik bisa mencuri perhatian Allah. Jadi wa sababu huduril khatir kamalayakunu huduril bahimah sababan fizal. Jadi jalmi lamun hayang ikhlas, bayangkeun lamun urang keur salat aya hayam aya embe, henteu robah ibadah urang, ibadah naon bae, maka kehadiran jalmi pun henteu ngarobahkeun kana kereteng hate urang. Henteu ngarobahkeun kana kereteng. Famadama yufarriqu fi ahwalihi baina musyahadati insan wa masyarakat bahimah bahwa kharidun aman sotbil ikhlas. Lamun ayah galri ketika ibadah dibedakan antara ayah nu hadir jeung henteu. Anu hadirna ieu bajuna kudu kieu, lamun hadirna ieu bajuna kudu kieu. Geuning ente bajuna make kieu, oh pan ieu ayah nu hadirna ieu. Geuning ibadah make ieu, pan hadirna ieu. Loba jalmi nu kieu nu kieu. Dibedakeun. Urang hadirna di hiji tempat atau ibadah naon bae karena ningali kehadiran orang lain, maka jeung di dieu kharijun an safil ikhlas, eta jalma kaluar tina kebersihan dan kemurnian ikhlas. Subhanallah. Ieu teh teu cukup ku sapoe dua poe sabulan dua bulan. Taunan hayang belajar ikhlas teh taunan. Taunan hayang belajar ikhlas. Ansofil ikhlas mudannisul batin, jeung jalmi anu ibadah karena masih lurak lirik ka kiri jeung ka kanan, maka eta jalmi keur ngotoran keneh batinna, keur ngotoran keneh awakna. Beleh dituna pasrah kurang ka Allah, arek aya nu ngalem atawa nu nyaci sarua bae. Ketika urang aya nu ngomongkeun panas keneh hate, berarti ikhlasna masih saeutik. Tinggal kitu. Mudani sulmatin sofal akhlas mudani sulmatin bisyirkil khafi
Urang balik deui, jalmi anu teu ikhlas berarti keluar tina kemurnian ikhlas sekaligus ngotoran hate. Ketika ngotoran hate, maka didinya aya syirkul khafi minar riya, aya syirik anu samar tina riya, syirik nu samar. Urang teruasa riya, tapi lamun ditinggali kumata batin ieu jalmi riya. Asup da keneh ibadahna masih hayang katingali ku jalmi atawa karena sesuatu ibadahna. Aya kieu. Lamun urang ibadah salat karena surga atawa sieun ka neraka, kumaha lamun surga jeung neraka teu dijieun ku Allah? Berarti urang teu ibadah. Jadi sehingga disimpulkan ulama ulah ningali surga neraka teh arek aya surga arek henteu, urang mah cuma taat ka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan syirkul khafi wa hadza asyirku akhfa fi qalbi ibni adam, syirik khafi itu benar-benar susah dilihatna, esek ditinggalina. Ahpa itu benar-benar kumaha lamun cara eta mah geus panghese-hesena lah. Nah, jadi aya khofi aya ahpa. Nah, ahpa kanyahoana kunaon? Ya eta ku ahli Allah di mana riakeun. Ya tah kitu. Anu kamari Syabdul Karim nita puasa ka Syekh Asnawi payana puasa latilu tahunnya ngalengitkin supaya ulah kapakulan kapak ibu teleman. Nah samarna itu digambarkan di dia samarna sirik kopi sebagaimana ningali suku nangerta sirem pangletik-letikna hideung aya di batur hideung lemas dipoek rokleng coba kira-kira suku sirem nuletik di kegelapan malam di batu anu hideung bari jeung lemas. Urang kan boro-boro eta rengan kutu gehese di bumbung. Anu sakitu katinggalina. Nah, ieu gambaran sirik khafi. Kenapa para ulama sampai ngajelaskeun dia? Ku karunya-karunyana sebab kehidupan dunia mah sakatan bener-bener sakeudeung. Sabaraha sih kehidupan dunia? Pangloba-lobana jelema hirup di dunia jaman ayeuna 2 jam menurut akhirat. Sebab di akhirat teh wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Sapoe di akhirat sarua eung 1000 tahun di dunia. Coba sapoe di akhirat sarua jeung 1000 tahun di dunia. Umur Kanjeng Rasul itu cuma sejam setengah. Katakanlah dibulutkeun per jam teh 40 tahun. 24 jam dihitung per jam 40 tahun, 10 jam 400 tahun, 20 jam 800 tahun, anu 200 jam nadai 4 jam gitu. Berarti lamun usia 60 tahun teh ngan sejam setengah menurut hitungan akhirat. Ku karunya-karunyana sedangkan akhirat mah abadal abidin. Terus kumah yakinkan bahwa akhirat itu ada. Akhirat itu ada, yakinkan kumuran bahwa akhirat itu ada. Loba jalmi an ibadah akhirat, kenapa memang meyakini akhirat terwujud? Sampai siksa kubur jeung sajabana kah tiba heula. Eueuh jalma nu dikubur balik deui
Eku balawan jelma paeh di laut cenah malaikat mun karena kiri-kirisan berenanya di jero laut. Masya Allah kita jauh ni. Awas. Jadi sirik hobi ngaruksak amaliah urang anu geus aya di luhur. Atau beda dari ini tandaan sarapa atau arek kumaha ge da jalma kakarak belajar eta mah wajar. Bisa masuk surga atau bisa sarua masuk surga eta mah. Ngan kelasna kelas rendah disambat kudu wa bi anna maryam muslimin li jinanihi wa bi anna maryam kafirin li jahannama. Eta mah geus kunci jalma muslim pasti asup ka surga, jalma kafir asup ka neraka. Ngan urang mah hayang jadi jalma nu hebat. Subhanallah, hayang jalma nu hebat. Hayang langsung ningali Kanjeng Rasul. Hayang ningali Kanjeng Nabi Muhammad. Lamun teu hebat moal bisa. Tapi jalma nu hebat boro-boro di akhirat, di dunia kene bisa mokrok jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di bulan ayeuna, di bulan ayeuna teh bulanan teh Zulqa'dah. Zulqa'dah bulan kesempatan untuk bertemu dengan baginda Rasul. Ini bulan Zulqa'dah. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jarah sampai 1 tahun jarah di Madinah. Ketemu jeung Kanjeng Rasul itu di bulan Zulqa'dah. Jadi setiap hari kadinya sekian jam melebah bulan Zulqa'dah, Kanjeng Rasul ngaluarkeun pananganna sasalaman jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu terjadi di bulan Zulqa'dah. Sasalaman di bulan Zulqa'dah. Tetap kurang terus. Ya. Sholawat itu mah sholawat tahun baik. Sholawat tahun baik. Bulan puasa kamarina aya jalmi. Ngawirin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qaddaqat hilati adbikni ya Rasulullah. Untuk apa ya? Pokoknya apa wirin kayaknya. Setiap peting 313 dimulai tanggal hiji bulan Ramadhan. Subhanallah. Di tengah perjalanan melihat sekumpulan jalmi pengororoknya jubah yang sejalana. Setelah itu orang tersebut melihat orang yang sangat indah, terbisa diceritakan. Kemudian kita sesalaman, begitu sesalaman sengitna tilu poe. Begitu hudang sengit bela-bela terus tilu poe pake mandi pake nam ayak kena bayar dah sengitna ayak begitu. Subhanallah diurang ayak begitu. Jadi ngat ikhlas tengah harap kena naon. Benar-benar terharap kenalan batas pantas lamun urang datang ke kiai zaman bala ayo mas baca we kan urang wayang penjelasan teh umpama maksudna ieu mah yang lebih jelas. Oh lamun dia subhanal baiz dil waris pikeun lapare kan itu urang dijelaskan wae urang. Padahal gue saya baca, subhanallah baik silwaris. Gak parena bagus. Kan begitu bagus, lain mana kurang, mana Allah. Pare nu Allah, ku ayana gitu, iya pare keluarga Jakarta. Kalau bagus, ke Jakarta, bung, keluar. Isu kan gering-gering, alam obat goreng, tuh. Obat perisahkan. Ayo kemarin bagus, obat mau dibenarkan. Gitu, padahal, minallah seluruh natina Allah. Seluruh tidak Allah. Ngan dibatas dari ma'asobata min hasanatin faminallah wa ma'asobata min sayyiatin faminah si pula terus si sadar berkata Allah ke Allah itu kan minum adik itu takdir Allah tahu lah itu masyarakat takdir Allah kagorengan mah menanti diri urang lamun bagus matak musibah teh lain goreng mukul, lu bagus ya musibah malaratnya musibah, bengar musibah jadi malarat musibah bengar musibah kata berang sepeda musibah itu kata berang musibah udah, maka asobah man asobaka
min hasanatin famin nafsi famin Allah wa ma asobaka min sayyiatin famin nafsi. Berarti asoba asoba teh naon bae nempel ka urang, boga anak teu boga anak musibah, boga pamajikan teu boga pamajikan musibah. Kitu urang kaget kan, urang beungar musibah lamun mararat teh sugan pantes musibah kitu sarua bae kitu seluruh anu nempel ka urang, nempel ka urang. Sehingga dibalikkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ieu mah naon bae ge datang ti Allah, ngan nu bagus datang ti Allah, nu bareng mah datang ti urang, pula disandarkeun ka urang. Urang balik deui. Ketika ibadah urang, awas, ieu ngaji sepanjang malam mulik-mulikna ieu. Lamun teu disampaikeun, nya emak kuduna disampaikeun. Pokoknya mulik bapak ya lah. Mulik bapak. Sekali lagi. Jalmi anu teikhlas ibadah karena manusia kharijun an sofwil ikhlas. Keluar tina batasan-batasan ikhlas. Lamun keluar tina batasan ikhlas dengan sendirina mudan nisul batin motoran hati urang. Maka ketika motoran hati urang, disitulah ayat ciri-ciri riya. Ngan riya-nya sirkul khofi. Ngaran riya sirkul khofi tidak bisa terlihat kecuali oleh orang-orang ahli Allah. Namun ku ahli Allah, kanyawan riya jenggetan. Faulima min hazal kalam wa min hazal maudi. Kemudian kanyahuan kurang tina iya kalam annal murad bil iman anu dimaksud iman dina nazom tadi iman numar illa yakunu mukammila. Nu disebut iman teh adalah maksudna ikhlas. Masya Allah, jauh banget dia ya, ya. Nu disebut iman adalah ikhlas. Tak iya perlu nak ngaji. Lamun teu disarahan iman seseorang moal sampurna, lamun encan nyaruakeun jalma jeung onta, puyeng. Oh, nu dimaksud iman adalah ikhlas. Al-murad bil iman fi kalamin nadim al-ikhlas. Wa balu takamala fi lumadin wa fi'ul a'idun ilal iman wa jumlatun gak sekali itu nama Allah ini. Terakhir info pangna tadi kunaon nanti rana nyunkan pateha kangi karawan kemis kemari kerumpul dia di pondok kerumpul di pondok menceritakan tentang ikhwanul muslim.